Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamu kedua pemirsa di Pangandaran. Kurang kenalan heula di konten Sambung Rasa Saung Tani, Kandang Rumah Saung Tani. Ngopi-ngopi heula. Kopi. Heula cing ngopi ya teh lah. Bismillah. Heula di uyup ya. Bisa kabur tiis. Keluahan. Aduh, alah. Segar. Kecapean mah. Kurang kenalan heula yeuh. Kang, nami teh saha, Kang? Nami abi Arif. Kang Arif, kawit di Desa Limus Gede, Kecamatan Cimarak, Kabupaten Pangandaran. Cimarak, pemirsa, ieu mah deket keneh ka Cikalong terus ka Cikatomasnya. Ceket, nuhun. Jalan butut ke Cikatomas. Awon, nuhun. Alasan malamnya kadinya ka Cikatomas. Nuhun. Aduh, mapai-mapai truk ngawakai. Nuhun. Aduh, ngarayap we. Sampai ke Panca Tengah si ungkuring ka ditu tuh Cikatomas Panca Tengah Cikalong aprak lah. Kang Arif sa di dinten kan unaon? Nah, abi mah serabutan we gitu ka kebon. Maknya maknya tuh ganteng kieu ka kebon ya. Asa teu percaya ya. asa teu percaya atuh ieu mah setelan-setelan ieu kantoran jadi kana kokotorannya. Adah, lu penting mati is we emutan ini. Penting mati is emutan pemirsa. Kan we papanasan mah. Da ke malam genan yuh iya gitu. Aya waktu na istirahat, setelan kantoran jadi kalah jika na kokotoran ieu mah. Hari kawit mah kantos damel di FBF di Bandung. Nah, geuningan. 2 tahun. Terus asa bosen geuning, Pak. Nah, bosen kerja di Batu. Kerja teh gitu we berulang-ulang geuningan. Bangun pagi, pulang malam gitu. Asa kasih tahu waktu. Terus abi teu tiasa ngembangkeun sanes gitu. Ngembangkeun bakat, ngembangkeun bubutuh. Pangabutuh. Bakat malah nomor sabaraha. Jadi bakat kubutuh berartinya. Ya, tah eta. Dihijikeun mah. Ngulang we ka Pangandaran. Iya. Ningalian peluang usaha dina YouTube. Aya we konten domba. Kaleresan nu muncul teh konten saung tani. Ningalian terus aya sataun langkung lah ningalian teh. Ya. Ngan nembe ka ieu keun ayeuna we ka dieu. Silaturahmi ka Bapak. Nah, tuh jauh-jauh ka dieu make hayang ka saung tani duduk di kursi panas di dinya. Aduh. Eta teh aya pejabat, aya tukang ya ti masyarakat, ti pejabat ka masyarakat masak. Anu model urang masyarakat lah model urang mah tukang ngarit mah gitu nya. Teu boga gaji, teu boga naon gajina ge. Kur gumantung kana sugan itu gumantung kana mudah-mudahan nya ya di dia nah make jigik ka dia da mah di ditu ge seueur meureun duh kawe da tertarik na ka dia gitu. Oh, gitu karerencangan ge sok nyarios cenah lah di dia we meureun biaya meureun ongkos teh ieu tapi tos resep na ka dia gini kan nya da kawitna ningalian teh nya konten ieu pa ustad jantan nyaeta mah sanes aya panginten domba mah di seueur domba mah ngan abi Gusti Allah anu ngaretegkeun hate anu ngatur rejeki tos nakdirkeun we kitu kedah kenal silaturahmi kudu kenal diuk di porsi panas tah ieu panas pisan lamun halo doa ieu teh kapanasan we eta mah disebut panas teh asorot itu ti belah di ditu tuh di timur bahasa keren mah. Arif sama hiji doma di bumi. Nembe ayat tilu. Mohon. Ari Kang Arif tos gaduh garwa. Garwa. Gaduh istri. Gaduh. Kurang kali hiji. Mohon. Nembe 5 tahun kurang kali. Oh, iya. Ya, iya mah kan kieun makna make kurang kali gaduh istri kana ditaros. Doma mah hiji 2 tilu mah teu bisa diandalkeun ke resiko. Mohon. Leres. Itu nyekang baru sebatas 20 ekor ke bawah di atas diajar lah. Mohon. 10 ekor ke bawah mah arek hobi lah. Mohon. Teu bisa ayeuna dianalkeun resiko 10 ke bawah terus dipake dengan sangu resiko dapur nggak bisa. Iya jangka lama Kang. Jangka lama investasi. Jadi investasi tabungan. Kecil-kecilan daripada uang disimpan di mana wae misalkan gitu atau coba di domba lah itu ngagedean domba mah mulin uletik ngagedean gitu asal bener meli nak lain
iyo bahan ayo teh diingus setahun buci terkengku ke anak-anakan kemanjangan tanuk oge gedean awak aduh yang mas dari pemirsa tak itu kang otak naros teh nah jangan segala ditanya jeng segala rupana jeng keluarga gitu jadi supaya paham bahwa doma mah hiji dua tilu mah tadi naros sila doma naros keluarga belum bisa diandalkan untuk ekonomi karek sifatna hobi tapi hobi ge mudah-mudahan nguntungkeun. Amin. Anu tilu teh jalu bikang. Bikang daraan nya. Sia 5 bulanan 2. Terus ayeuna teh aya bibit. Alhamdulillah kamari samingguan kapengker nya. Aya samingguan kapengker porocot nembe meser nembe saminggu dipeser. Jalu porocot bikang. Jalu hiji alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun semangatin ngarit sih. Kasaksian ke orokanana. Itu pokoknya ah, teh. Eta anu jadi subuh. Teh jadi bunga nama eta teh te, nyaksian. Pas ningali teh bade marah juga aya anak domba terus bersih terus naon gitu. Berarti bager indungna. Bager nya. Ya alhamdulillah. Suana sae alhamdulillah. Ya anu penting mah kitu we heula ayeuna mah. Nya. Penting mah resep we heula pemula mah. Duka domba nama duka sae duka henteu lah penting mah. Eta mah lain urusan urang nya domba mah rek sae rek awon lain urusan urang. Nya. Urusan Gusti Allah anu adamel domana. Mohon. Urang mah bersyukur we ayeuna mah. Mulai anu aya nya lah melirik rumput tetangga sing kabita bahaya bahaya ya Kang Arif jadi tapi kaanakan anu tilu sabar alami diajar ngarit teh sabulan langkung lah paling 2 bulan kita acan ya berarti anyar keneh pemula pokona abi ngontekan ka Pak Ustad ngontekan teras cek Ustad teh domba 000 ABT terus geregetan lah, iya naon tandang terus rami terus jantan gitu. Ayawen unawisan gitu. Serken, we. Namanya sabulan. Tangan kalah resan nu nu bibit mah eta. Duka kumaha eta ngical domba teh da itu tuh ki mamang. Nya. Terus ayeuna eta salami sabulan geus bisa ngarit lancar. Atawa ngabatur ngaritna eta. Nyalira Pak Ustad. Wah, jadi tuh makan lega. Oh, iya perkebunan kelapa di Nes kelapa jantan lahan ngarit teh lega puluhan hektar ratusan hektar eta mah terus akang nu ngaritna abi nyalira mohon cing ningali aya raheut henteu aya aya karung ieu tah tamakan makan dedat-dedat biasa anu diajar ngarit mah sora sok raheut heula diajar sapedah ditotog heula diajar motor kok kenal pot heula biasa nama gitu alhamdulillah aman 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 salami sabulan aya nama dukat berarti can wihei masih kene di pilihan masih kene di masih kene di comotan masih kene di dudutan aduh jadi hoyong domba kumaha ieu teh ah hoyong domba halus nu halus tapi murah tah teh tagis dijawab tinggal di pemirsa ngobrol bari ngopi teh di teh kieu enak duh enak ya teh batu teh non naraong konten sung teh babara kata kan wa ngobrol sih pasti ya teh kan we lah kan we diseungseurikeun itu ngahibur batur we diseungseurikeun ah hebat hebatna konten saung tani cenah teu bosan teh kieu hiburan tukang arit bener hiburan tukang arit tetak di arep-arep ayeuna cenah naon ieu kontenna abi sok nungguan we oh gitu mun dinten ayeuna teh acan aya teh ngantosan aya notifna enggak ditonton. Ya gitu pemirsa rek ngobrol heula doma tong wa kanoong pokona mah sok we urang ngopi heula aing mah ngobrol heula doma. Lamun noong doma mah ka dieu we langsung lah. Nah. Pemirsa kan ka dieu mah bingung. Bingung. Petet, iya rek petet. Tah, ieu bahan bagus ngarang kadak panuk mah moal aya nyecep kana beuheung. Terus ieu. Rek nuriben ieu. Terus iya nuriben ketit iya nah, sok pemirsa pilih iya Kang Arif liur tungtung nama tuh hayang iya hayang tah tuh tingali batu balelol kongpi ge bati hayang naungko cenah pemirsa tuh tah cantik. Ah cantik tah. Tuh. Ya gitu Kang Arif sok atuh.
Iya mah nyobaan we, nyobaan we heula. Nya ieu mah nyobaan we heula bising pajarkeun. Tong mah kahayang nu mewah-mewah lah. Urang nyadiakeun heula. Gede we heula. Bekah ya gitu, lomba mah. Saya utama mah da nyampe tinggal iga. Terus sayang, ah pilih lagi makan siang. Ah big lagi super. Tuh, ah jajalon big juga kelas A. Tah daraan kelas B. Sok pilih ken. Order berikutnya ya mas. Order berikutnya. Tinggal ngalin Tuhan. Ngora. Tah daraan lepas sapihan. Daraan lepas sapihan makan. Nah itu pemirsa doma-domana. Jadi Kang Arif rada puyeng oge. Puyeng mah naon Kang? Seueur pilihan artosna teu nepi. Seueur ningali ieu kabita, ningali ieu kabita. Untungna mah anu. Jaya nama nyobaan we heula. Nyobaan heula lah. Ulah tepi ka lengohnya. Tepi ka lengoh mah da atuh. Jarakna tebih geuningan. Manya teu nyandak domba jiji acan gitu. Karena bari nungguan domana nyatuan heula karunya. Terusnya ayeuna urang ijab kabul heula. Jadi domana teh ieu pemirsa akhirna mah Kang Arif anu ieu anu geulis ieu tah geulisnya bulu sutra. Wih irung kuat ka mancung tanduk bakal surat sabab aya hideung bodas. Hiji ta ieu petet dua sabar lah sabar nah, sama tiga petet ini nih oke mau dia bibit ya poin dan dia ribet poin ada tiga yang enggak dia nih kaset kata bekan sama sedekah tos eta wae Kang. Tos lah, cekap, yakin. Ustaz, yakin. Meh henteu robah-robah wae. Moal. Kalah bukti bingung. Jadi kalakah pa baliutnya. Nya. Ya. Ning tos lah dipungkas wae eta. Ah, dipungkas kitu. Ya Kang, amanat sim kuring makan namayarnya diajarnya. Mohon diajar. Siapkeun mental. Mohon. Dah nya eta wae pokona mah pamula mah siap mental, siap belajar. Mohon. Didoana wae. Sing baranahan di situ mulus rahayu berkah selamat baranahan doma leutik mah pasti ngagedean asal di paraban mohon nya koncina doma leutik pasti ngagedean asal di paraban lamun teu di paraban isuke pae terus kalaparan Kang nyakeun domana nampi artosna cing barokah sadayana nya mohon cing mulus rahayu berkah selamat amin aya kaosna ye yang barbaranahan di Pangandaran dibuka heula ieu mah geuning. Heula panongan konten ye. Panongan hungkul ka punggur mah ayeuna mah kalaksana. Kana. Aduh. Tuh, pemirsa. Si Panda ieu nya. Caungtani si Panda. Aduh, gagah. Itu pemirsa, pokona mah lah darwe mau diajar mah, rek diajar mah darwe nya. Darwe lah. Daripada hayang-hayang hungkul. Hitung-hitung cocokan lah ieu. Mulai dari yang kecil bagi pemula ya, supaya resikonya minim. Ya. Salam ngarit, salam beternak, panggai ternak, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh pemirsa, dibungkus. Orsinil masih ori. Nah, ya dibungkus akhirnya ke Cimerak, Pangandaran. Dibungkus dua petetan. Daraan gelis tah. Sutra. Herang bulu tika herang ya mulus rahayu berkah selamat di tempat baru tuh ya mah kieu we engke teh nyantai we kieu ngagayem tuh
Jadi ente capek. Tuh, pemirsa. Cek abdi oge. Berat secantik Arif Kabayan ya, tinggal make sarung kieu mah si Kabayan, Arif Kabayan ya mah. Tuh. Sok. Tah, saurang belah dinya. Tuh, hijieun deui kuduna mah euy. Heeh, logor. Aduh. Logor hiji deui kuduna mah. Kocrak ieu. Kocrak. Eh. Sama geuleung mah. Heeh. Kocrak, kocrak. Iya, bismillah lah tutup. Selamat di jalan perjalanan mulus rahayu. Cekae tinggalin. Ya, Arif Kabayan permios pemirsa. Dirayu tuh, dirayu bukan di dieu mah. Aduh. Sugan robah pikiran. Ya. Mangga. Salam. Dah, selamat perjalanan mulus rahayu, ternakna sukses. Amin.